Kunaon elek sekeng we. Iya, Pak, saya nyeri bujur. Lain ku teu ngarti, Jang. Naon, Pak Sep? Eta ku nini-nini. Nini-nini kumaha, Pak Sep? Heueuh, ongko minta dansa. Eh, Pak Sep mah parupa wae. Ai pek sorong ke kiri, sorong ke kanan. Kade digubrak, Pak Sep. Gasok dengekeun, Jang. Si, kumaha? Nah, potong bebek itu angsa di kuali. Oh. Nenek minta dansa, dansa 4 kali. Ah. Dah sorong ke kiri pan lain dansa eta mah, Jang. Heuh, disorongan teh digubrak, Pak Sep. Heueuh, sesorongan. Nya dansa disorong-sorong. Heueuh, teu puguh nini-nini deui nya. Da disorong mah eta roda teh kan disorong. Heueuh, ieu mah minta dansa pan. Iya, dansa mah nya, Pak Sep. Sorong ka kiri gubrak, sorong ka kanan gubrak. Tah kitu. Kumaha kitu mah. Atuh jadi lieun nya, Jang ah. Eh, pasti lieur, Pak Sep. Heeh. Ke urang tanyakeun heula ka nini-ninina atuh ah. Sok atuh nu puguh tanya. Heeh ah. Kumaha cenah jeung sosorongan sagala. Heeh.